Sok mulai ayeuna mah arek nurut ka Pak Haji Mayu atawa arek nurut kana aturan. Pikir, pikir ku Ustad pakai akal sehat. Lamun Pak Haji ayeuna kabagian loba, otomatis tahun engke tadi kamari 50 juta. Tahun engke mah bisa 100 juta. Ya, dengekeun heula. Pak Haji di amplopan ke Ustad. Asal benar ya ngabagikeun zakatna kitu. Sok mikir ya kadinya. Ku Pak Haji di amplopan. Kan beli baju lebaran, Lin. Ya, Pak Haji. Oh, tuh udah geus kabayang. Kapan banget miskin mah kieu ya. Lamun Ustad ayeuna ngabagikeun. Jadi engke kieu cek Ustad. Para hadirin, para amilin sadayana. Punten. Ieu kabagian anu biasa 10 kilo teh ayeuna mah 10 kilo, kabagian 5 kilo sewang. Asa bening eta mah Pak Haji. Hah, engke ku Ustad. Aya